Qad qaruba fathul mubin innahu huwas samiul alim. Puji kagungan pangeran nu maha ulas tur heman. Gusti mangkamu kapura bagja Allahu ya Rabbi mantena maha uninga. Sholawat sholawatan barokat barokatan Allah Muhammad Rasuli wa ala ali wa sahbi. Salam sinareng sholawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli jeung sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi badaya sadayana petang deui sareng simkuring manggedeun kita hadirin sana. Alhamdulillah simkuring karantos kempol sareng para geden. Nah, para geden Kota Bandung gitu. Alhamdulillah dibungina Bapak Muksin Ya, Muksin Alatas. Muksin Alatas. Bahasa orang Sunda tuh Muksin Arifin. Tek dendung tek. Tek dendung tek cenah. Saya alhamdulillah dina adanat ieu urang sami-sami hoyong sakedik ngabahas medar perkawis Rajaban di Tatar Sunda nya. Da salaras nama Sasi Rajab ya. Sasi Rajab salah satu. Sasi Rajab keneh enak teh. Oh iya. Ieu na teh kunaon di Sunda mah Rajaban teh Rojab Isra Mi'raj teh disebut Rajaban. Tantosna aya pangaruh tina adat istiadat urang Sunda oge. Mung sate acana simkuring bade ngenalkeun heula saha wae itu aya di dieu teh entok pamuksin hungkul. Tapi aya anu gaduh hajat, sahibul hajat. Bapak Iher, mangga Pak Iher. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Nyeros tentang Rajabannya dari bahasa Arab nama Rojab dengan ku cakepna orang Sunda ke Islam sampai segala istilah dakwah Islam teh aya istilah Sunda. Di antara Rajaban Digampilkeun nya. Nah, Rajaban itu naon sebatan orang Sunda acara 27 Rojab memperingati peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan ke orang Sunda mah
perintah sholat anu diturunkan ke Allah Subhanahu wa taala ka Nabi Muhammad dina peristiwa Isra Mi'raj teh dimulai ku acara rajaban. Tah nya sate acan lajeng kunaon perkawis rajaban ieu kedah diperingati manawi gitu. Nuhun. Ari dinu Islam mah salat teh yang agama. Nu disebut as-salatu imaduddin, salat teh yang agama. Kunaon disebut yang agama? Memang ieu hal nu istimewa. Sampai peristiwa diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala ge ku cara nu istimewa. Nyata ngundang Nabi Muhammad SAW ka Sidratul Muntaha langsung nampi peristiwa, nampi tugas sholat. Nah itu luar biasa, kembali latar belakangnya eta kondisi Nabi teh nuju kondisi puncak sedih kesedihan. Kunaon tah Nu kahiji eta teh di tahun ke-10 kenabian bojo anjeunna Siti Khadijah terus ngantunkeun. Siti Khadijah itu luar biasa, anu nga-backup, anu menopang, anu ngadukung dakwahna Nabi Muhammad SAW di awal-awal nu tangtos eta teh kondisi-kondisi nu berat pisan. Kadua pamanna Abu Thalib ge ngantunkeun, maka tahun eta disebut tahun kesedihan atau Amul Huzni. Nah, ku peristiwa dasar eta Rasulullah puncak-puncak naonnya sedih gitu ya, sedih dikantonkan dihibur ke Allah Subhanahu wa taala. Dan engke kadituna kondisi salat ge peran salat ge kanggo ngahibur hati orang anu bunda, anu sedih, anu langsa, eta fungsi salat agung pisan. Makanya umat Islam utaminya darah Sunda eta emut-emut eta ku aya rajaban. Tah rajaban ieu sakat terang abdi duting ngawitan lahir itu terus aya eta teh berarti nya lungsur turun temurun gitu. Kemudian kan sabaraha kenabian tah lahir. Pasti aya. Tah eta teh karaos pisan kanggo anu enteragan abdi kitu nya gen naon nya abdinya 78 teh gen naon gitu. Tah eta teh aya gitu janten duking ka ayeuna oge janten ditanamkeun dina memori teh peringatan rajaban udah atau pisan bomi aya acara ieu teh di masjid teh di masjid ditajuk teh kadang-kadang aya senajan aya berkatnya. Tah eta utama nama berkat sareng berkatna teh aruni kisina teh gitu nu gaya-gaya tatun Aya bami. Ayeuna mah mie gacoan. Tukang bami. Ayeuna urang rada ngageser ya banyak di Bapak ayeuna ka pamuksin mah pamuksin. Memperkenalkan diri heula menyapa dulu baraya padaringan baraya padaringan Ribados sama Muksin Arifin. Jadi walaupun aya Araban tapi masih Sunda. Muksin Arifin. Sana ngetep make F. Arifin. Ya orang Sunda makan susah aja nyebut F teh. Larasnya eta salah deh. Mungkin Arifin. Fitnah. Tak gaduh pengalaman naon pamuksin di Ciamis pamuksin. Nuhun lain mah jawaban Ciamis. Daerah Galuh. Daerah Galuh. Kang mangga bilih aya kumaha teh kampung di Ciamis autos kumaha. Nah, di Ciamis mah aya kampung mah aya islah rajaban teh rame nya mah tos ibu-ibu teh sibuk bagi tugasna saha nu bagian RT sabaraha nu bagian pipiti sabaraha hiji biasana kayak dicana ka masjid kayak dibagikeun kadang anu dituang sasarengan eusina masih tradisionalnya sangat kentang sangat mie amun di Ciamis sangat teh naonnya sangat teh salapan sayur sayur lah mun oseng-oseng menurutnya sangat kentang tumis orang nah urang mah sangat di Ciamis mah sangat kentang sangat bami
sanga bami teh mie lah mun di dieu mah mun ayeuna mah siga mie gacoan cenah. Mingkol. Terus aya oge sanga kacang. Sama kacang. Di Kacang mah kacang naon teh da rubi-rubi kan kacang teh. kacang beureum nya anu laleutik di khas kacang gaji aya di Bandung mah. Kacang gaji. Aya di itu mah kacang beureum namina aralit bisa dipasar di keuman. Nah, biasana teh resep mun di dapur rek Rajaban teh tanggalan caina make cengek, make uyah, enak pisan eta. Itu Zaman haritanya. zaman harita eta teh. Aya tuh ieu nah barangna di dieu. Nah, iya. Aya ya. Aya tapi gituan gitu aya. Aya kacang itu kacang panjang jika isi kacang panjang lah isina teh. Nah biasana teh selain teh aya oge sok ngabedahkeun biasana teh. Oh, acara ngabedakeun. Aya lauk nilem biasana mun teu endog di kumaha nya dikulub terus dipasak gitu tah. Eta wah geus istimewa pisan eta teh. Jadi barudak geus ngumpul di masjid, di masjid eta mah geus kayak aya acara keagamaan, ceramah, nah habis itu kayak di pas kita teh dibagikeun ka warga sadayana. Jadi dari ti warga kanggo warga biasana gitu. Kanggo jamaah lah jamaah masjid. Pengintennya isi besekna oge nya khas oge salaras namanya mari upami urang ka Bandung isi besekna rada benten. Rada bergeser ka Biasa Bandung. nama aya urab. Nya. Teras aya ya kentang enog misalnya enog kadang kentang ya eta biasanya aya urab biasana mah aya teri Ari dia abdi mah aya asin. asin Asin Asinan, ya. asin naonnya. Kan Arabi di Kuningan ya. mohon Di Kuningan ya aya Rajaban. Lamun diundang ngundang Rajaban sebetulnya ngogan, di ogan. Oh, Ogan. Nah, tiap tajuk dia aya kegiatan Rajaban teh. Nah, resep tah kayak tajuk ya diundang, kaki diundang. Berkat sih nah, teh berekatna dibungkus teh ku daun jati. Iya, mah ku daun jati tradisional pisan di Kuningan masih gak Cirebon lah gitu. Daun jati tadi ayam mie, aya nu paling mewah teh naonnya? Aya asin gitu ya. Nah, istimewaan di Rajaban teh aya masak petentul apa petentul? Jabal naon eta teh? Petentul teh daging di Daging siga pentul, sanes. bakso, daging pentul, daging pentul. di kelapa gitu nya, jadi sayur wah pokoknya mah istimewa. Ya maklum di kampung ya sayur aja nya sayur jarang sayur teh. Bae tiap wewengkon benten-benten nya. Eta mah Abi kantos eta mah kakuningan, sama ya. Rajaban tapi Mohon. hidanganna benten-benten. mohon abi kantos ka Kuningan upami ngadamel sayur teh nganggo asin gitu nya misalnya sayur rode nganggo asin leresnya nganggo asin gitu sih teh sayur naon nganggo asin nah cuma di dieu kieu gitu tah Kalau tadi uyahan Padahal Ciamis jeung Kuningan teh cakep. jauh ente nya Cakep. Eta teh masih sa eta ke tapi geus Aya benten perbatasan Kuningan geus benten jeung- budaya gitu. pasti hiji deui ngageser ka Juragan Mangga Juragan Hajat Lebangkeun sami simpul mah sapertos Mang Muksin Arifin tek-tek dungduk tek wasta mah Pundik Ahmad Sidik Pituin orang Bandung, Pituin orang Sunda, nganjrik di Cicadas. Hari lembur mah di Ciawi Tasik. benten deui sih namanya Saur nama baheula teh naon teh kaluhun teh ti pemijahan saur nama kitu. Wali atuh. Turunan ulama. Syekh. Saur nama kitu. Kalusan pun aki kitu pesantren di Ciawi. itu gening teureusna Teureusna sewe-siwi pasantren gitu sok Pai Simkuring pada lahir di Bandung. Di Bandung. Di Bandung. Di Leresan Santo Yusuf Simkuring. Ayo, Wangkuan mana? Santo Yusuf ta. Asli Cicadas bisa nana. Jadi ai di Bandung mah Daerah terpadat sedunia. baheula teh berkatnya. Iya, Berkatna make pipiti. Di alas ku daun cau. Terus sina teh bae sangu. Eta naon teh kentang teh kentang naon teh Dikoneng geunya, Iya, sambal goreng kentang. Kadang-kadang di sambal di atian. Komang tuh mah di geng mah. Keluarga geng mah. Kajabi anu di daerah mana teh teh elit lah di Buah Batu di eta di Guntur Sari tah mah ngangge
sambal goreng Hati. yang Ayo gepukan di dia mah. Ay gepukan, tadi kan kadang-kadang aya gepuk mah gitu, tapi gepuknya tapi garing coba apa? Gepuknya garing teh gini kan ya. Ya abdi mah resep da basa-basi sim kuring mah gitu. Terus tahu rada ageng baheula mah nya. Karano Tapi kulitnya teh non heurasnya digorengnya lebih ke garing gitu. Ndogna pindang ndog. Ayeuna teh ya pindang ndog. Adi ayeuna masih Rajaban teh aya di masjid-masjid. Teu aya Rajaban. Ari ayeuna mah Rajaban teh celamahan unggul nya dari kapungkur mah makana orang emut kumaha pengalaman zaman keur budak. Nah, karena aya istimewana eta aya berkat aya naon jeung aya perasaan resep warga masyarakat Sunda mah ka agama teh aya kacintaan ka agama kumargi naon dilengkapi ku eta ku kasenangan. Jadi napa kana memori teh. Jeung deui sigana kapungkur mah Rajaban teh nya di dintenanana nya gitu. Itu kali ayeuna mah Ayeuna mah sabulan saacana minggu saacana disesuaikan sareng ieu panginten misalkan liburna di bulan gitu. Tapi ayeuna mah aya oge misalkan Rajaban kabeh dienakeun kadang-kadang di masjid teh garingan gini. Snack biasa ieu ka pemieuna kadang karena minyak kita berarti eta teh tos janten adat istiadatnya sok sanaos eta teh sanes aya dina ieu nya nya sanes aya dina agama nya kikituan teh nya panginten ayana dina uih deui kana sedekahna teh ya pangintennya. Mung panginten di lebetna oge aya kaguyuban si warga teh ngahiji. Eta teh kan salah sama papagon agamanya ngahiji silaturahim terus ngumpulkeun artos kadang-kadang abdi mah gaduhna beas, abdi mah gaduhna tentang kadang-kadang gitu kan. Eta nah ayeuna kurobihna janten garingan nah janten ngarobih kitu teu patah sebenarnya. Ayeuna mah kan mungkin resep nu praktis-praktisna gitu nya. Padahal proses eta langsung berkesan. Sok taros kamurang kali ayeuna ku garingan-garingan ieu berkesan atau henteu? Aya sigana mah henteu. da garingan ayeuna mah geuningan pecin teh geuningan digantungnya 2000-an Kesana merek-merek menegari gitu. Nah, dan kunaon aya peristiwa eta sahur ulama di acara-acara keagamaan sok aya nu kitu eta teh ngabuka peluang masihan nasihat sareng tausiah. Leres. Dan aya 27 Rajab aya Rajaban ngumpul aya tumpeng aya naon resep tah masyarakat teh eta kesempatan ngempel kesempatan dai masihan papatah nasihat dulu acara naon aya berkat ibados ngempel aya kesempatan dakwah geuningan saudara peluang gitu kan. Iya lah perlu tuh lah cenah kena di pemeternya pemirsa can kamu orang Melayu mah tos dikunci ya tos beres. Nah eta teh nya agama di ieu agama istilahna mah di eueuban ku adat istiadat anu resna mah agama tina agama keneh mung bentukna gitu kan disesuaikeun sareng urang Sunda da panginten upami ka daerah anu sanes misalkan ka Padang ka daerah ieu panginten katuanganana benten cara-carana benten kulantaran orang Sunda panginten disesuaikeun sareng Sundanya. Gitu malihan mah kan kadang-kadang upami di daerah mah cenah aya nganggo terbangan gitu. kira terbangan tuh naon? Terbangan teh sapet seginjring tapi iya. Biasanya di ayeuna masih aya seueur Lain daerah. hipernya. Lain hiper. Siber Nah, terbangan gitu. Isina sholawatan gitu nah kan. nu biasana nu samain terbangan aki-aki dia eta ciri khas Genjringnya. syarat usia gitu ya. Da atuh ieu teh sabetos nabeuna ge teh. Kumaha sih ieu na? Kumaha coba ya centong ngahaluang lah kumaha tuh? Antong. Coba tuh ya gitu kan. Aduh. Gitu ya. Terus eta sholawatan Lalu oge. pada anu berkat teh kan masing-masing itu nyarat berkatnya. Eta teh dikempelkeun di masjid. Terus di kamana tuh dicanak deui. Aya nu Dibagi bongkar ya, aya nu dibagi aya nu dituang. gitu. Nah, Botram lah. kumaha hukumna ari anu disetorkeun jeung asin, anu dicokot jeung gepuk. Nah, eta mah sesuai sareng nasihat ulama. Cana
Yang bab rezeki eta. Oh, aya abi mah aya ieu aya blok-blokan ke ya. Oh, cenah di RT ieu mah lobana nu baleunghat pasti dahareuna teh nu arena. Nah, video RT ieu mah nu biasa-biasa. Ya dahareuna kitu we standar gitu. Nah, biasa sok ngincer, oh ieu mah tipa guru. Laras. Ya kadang-kadang kan disesuaikan sareng ieu da anu alit anu ageng teh kadang-kadang hoyong masih hantunya. Da ieu abdi nyumbang ieu dampang enten disesuaikan sareng kaayaan. Da teu tiasa maksakeun gitu sulana mah. Tapangkeun anu sanupna misalkan 50.000 nya eta dan Karena dingkul baheula mah ngakupna ge teh kan aduh. dingkul nu kumaha. Apal teh dingkul. Wargi sadayana anu terang dingkul mangga ditinggal di komen diserat dingkul teh nu kieu gitu. Kami ketelang setting. Dingkulnya diical di Shopee. Dan kabar nama harga pangos lagi mahalnya. Dina awi dingkul teh di jeuna sok kelukna benten. Agung di Blue mah. Dingkul mah agung. Sagung kieu tah. Siga tina howe nya tina howe. Di badan. Tina awi. Dina awi. Kemudian tapi naon aja yang jodang. Aya jodoh. Serius. Jodang mah kanggo ieu nyiru badag kanggo ngadamu opak. Oh, di sama tampil. Oh, berarti anu jarangnya. Jarang. Anu dianggona teh tukang nahungkul anu munuuna. Karena moe opa. Gampang opak balikeun. Gambil narikna teh anu munuuna di pasanganna. Hari dia. Eta di wongkon mana eta? Nu kitu teh namina beca. Kuningan we eta teh ieu nu opak. Oh, beca. Sama simpring. Pantesan hariwang gak ditemu beca teh digoreng. Beca di dahar. Beca teh. Sakti orang Sunda. Jeung beton gitu ya. Nah, memang sih kuningan mah da istilahna araraneh di kuningan mah. Menit. Bisa digoreng. Menit. Kuningan teh negeri anu ieu paling beunghar teh kuningan. Aku ngali da sakitu legana kuningan. Diical di kilo geus sabaraha. Tak gitu. Cuma ngan eta mun muncit hayam kuningan dilarang. Biasa. Yang kuningan. Eta. Terus pisan di wewengkon Jawa Barat teh seueur pisan ayeuna anu kabuka teh daerah ayeuna di mana Garutnya. Tasik, Ciamis, Kuningan, abdi di Bandung. Mudah-mudahan aya oge ke anu nyarungsung dina ieu dina komentar abdi mah ti dieu tah di upami daerah misalkan abdi ti Cianjur tah Cianjur mah kieu mudah-mudahan ieu nya di sarungsung mangga di sarungsung palawari sadayana tah kitu tah ayeuna ninggal kana kondisi ayeuna nah peryogi henteu tah anu kitu teh dikaluarkeun deui Pak gitu. Jangan pendekatan budayanya, pendekatan budaya teh eta cara cerdas dina dakwah. Kumargi nyampaikeun dakwah tapi teu ngaraos di papatahan. Rata-rata jamin teh sesah di papatahan teh. Aya ego gitu nya. Ku ngalarakeun budaya mah aya sentuhan-sentuhan nu halus lembut gitu. Teu ngarasa digurui nya. Tidak ngerasa digurui tapi berkesan. Nah, mudah-mudahan ku kumpul ku dai teh di ceramahan gitu nya. Nah, bag-bagan agama teh langkung dia nempel gitu. Berarti masih kena peryoginya eta teh nya. Masih perlu. Begitu tapi kadang-kadang gininya aya anu ninggal adat di kanggo siar teh sok aya anu kumaha gitu kan. Nah, komentar orang kanggo ngahandle komentar seperti itu kumaha Nah, eta teh bab fikih dakwah. Jantan ada hal-hal nu sifatna prinsip tapi ada hal-hal nu sifatna tiasa berubah sesuai keadaan. Naon nu tiasa berubah sesuai keadaan teh cara ngajarkeun, cara ngadawahkeun. Ari eta ngadawahkeun lewat medsos, eta teh kan cara enggal. Maksudnya zaman ayeuna, cara budaya di masyarakat mah ku ngumpul ngariung botram gitu nya aya berkat. Nah eta cara supados umat Islam teh beragama teh
dina kondisi nu bahagia. Anu pamungkas ieu mah urang masing-masing hiji sewang. Kumaha tah harapan-harapan kapayuna urang kawitan ti oh itu dia wae so mangga teh harapan-harapan perkawis tetep perkawis rojaban gitu ya rajaban Harapanna ieu janten momentum. Momentum naon bahasa Sundana teh? Janten titik janten momentum orang ngajarkeun ka murang kali ka keluarga pentingna salat. Ieu momentum supados saatosna rajaban ngaronjak ningkat kecintaan orang rajana orang salat madi ku salat teh insyaallah hirup orang langkung beres gitu. Enggak lajeng ke pamuksin harapan-harapan kumaha teh pamuksin nantiasa di ieu dibewarakeun ka para wargi supados kumaha ya rajaban teh gitu kapayuna. Tangtos rajaban teh karena orang terek ngaharupan beberan siamnya ka Ramadan, jadi kedah ya di momentum itu dimanfaatkan saya karena kumargi pamirek ngahadapan Ramadan teh dari segala nonnya ruhiyah jasa dia kedah siap sadayana gitu. Ya, persiapan berarti ya. Kayak persiapan jadi kayak kaget pas Ramadan teh pas bulan Ramadan teh kaget dengan adanya persiapan segala sesuatu nan mun disiapkeunna biasanya lebih siap lagi siap deui gitu kanggo ibadah terasna. Mungkin gitu harapan ati pribadasna. Mangga Kang Dik Rojab teh salah sawios bulan haram tina 4 bulan haram sana da didinya urang kedah leres-leres ningkatkeun ngaronjatkeun amalan urang pinten sajabina tadi tos kedah urang kedah nyambutan salat momentum ka ngajarkeun salat ka murang kali oge persiapan Ramadan nyaeta Rojab teh salah sawios hiji tina 4 bulan haram urang kudu hayu urang lenjatkeun amal ibadah kita nya amal ibadah urang sadaya teras dosa anu hal-hal sudah maksiat ge kedah kan sok seueur maksiat teh karosnya kedah leuwih aware kan kedah leuwih diperhatoskeun gitu kade kedah atos gitu atos mangga tak kitu panginten pamirsa sadayana urang nembe medar rojaban teh saeutos kumaha mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna ka urang sadayana tah kapayuna rojaban urang bade kumaha nah hoyong siga kapungkur anu ngundang janten hiji pengalaman ka urang sadayana atanapi arek kitu hungkul atanapi ngalangkung hungkul rojaban teh teu aya maknana. Mudah-mudahan ieu teh sing janten pangenyet jeung urang supados urang kapayuna langsung sae gitu. Mudah-mudahan rojaban ieu urang teh ngemut-ngemut perjalanan Rasulullah anu sakitu agungna. Mudah-mudahan tiasa janten pelajaran urang kapayuna. Sakitu panginten anu tiasa kapihatur apunten pisan dili aya Bogor sapanon sapakan Meda Agung cukup lumut jembar hapunten ti sadayana tutup lawang sigotaka cang